Gaji mah digantungkeun zaman baheula ge. Dina di lureun hawu. 2 minggu. Nya lureun hawu teh gantungkeun nya baheula baheula. Gaji sapi. Moal gaji uncal meureun dah. Cuma. Ini kemana teh, Wak? Ini bieu teh. Eueuh euy. Aduh. Bos, bos, udah. Oh, mun di. Hah? Bos aing lanjut latihan gimana? Bagong gaya bangun gajian. Eh teh teh. Ya. Heeh, nu kieu bumi lah. Oh, benar. Oh, korek nayan sekalian eh. Tadi emang jang musuh. Heeh. Hese di bedol kabeh ge. Wah, gengsi dirinya mah gengsi. Dia di bedol kabeh ngilu.